nggak GPS lagi, bisi kelewatan, ya. Marah nak, ini saya pikir biasa. Cing, siap cing. Eish, mantap. Wah, kadiu. Bener tak? Kadiu. Kadiu asup, kadiu asup ke barat mah. Wah, yo. Assalamualaikum. Tuh, kadiu. Bener tak? Bener, eh. Sudah sampai guru. Anak buah. Kita happy dulu. Jaga dulu. Punten, jaga rawan, yuk. Punten? Eh, mana saha? Punten, iya, sarang saha? Abdi, hah? Abdi, Julai alias Julai. Barat. Abdi itu mereka Barat. Itu Barat. Barat. Nun, itu laras Barat. Abdi tidur itu mereka Barat. Ini Abdi, Abdi Barat ya Abdi. Nah, wah, benar. Tadi Julai. Nama Bat. Julai. Nun. Panggilan Barat. Kumaha itu? Anu bener teh. Ah, baca ta. B A B R A R A T A Barat Barat Burut Barat Barat Burut Barat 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 berarti nggak senepi. Oh Barat bener Barat Barat Guru kumah ayah perjalanan Raden nyata bete tibit-tibit tadi itu perjalanan melintasi rintangan-rintangan yang sangat kejam. Badai kabarat tujuan teh badai ngambil kitab suci. Kitab suci. Di Kiwarang ku itu ku Dewi Kuan In. Kuan In Kuantum. Kuan In. Kuan In. Si Dewi. Hello. Oh iya udah ditugaskan teh. Wow si Dewi. Wow atuh. Kamu teh nelfon ya. Kamu Julai teh. Halo. Halo juga. Anak buah areka darinya arek nyokot kunci cenah kitu. Tah kunci nama geus disiapkeun. Tuh kunci nama. Masalah kitab suci lain. Kunci di kitab suci. Guru, kumaha ieu teh kunci deui kunci deui? Ci. Kitab suci imah teu bener imah. Telepon heula coba telepon heula si Dewi na telepon heula sok. PCS PCS. Da tadi kamari mah ngomong teh telepon nyebutkeun kunci cenah ka si ieu tah. Lah entar bukan diangkat teh. Halo. Ini serang Dewi. Dewi Kuan In. Jadi kieu itu terus dugi. Kumaha itu anu itu kitab suci apa kunci? Ya, cukup urangnya kunci. Kunci. Kunci lain kitab suci. Oh, aing mah nyangka sangeuna. Budak aing. Kunci cina orang salah ada dengnya malu meren keur iya keur karena rek ngalawan ka guru dat lain iya teh kunci kayangan cina tinggalin kunci kayangan yang terus satu abdi kah itu lah nya ke mana kita abdi badai katonggo lah hey, abdi kumain itu mah sedang dang aja teh kenapa itu jauh-jauh dia ya. mang kela wah ini kena milu aja orang ke mana orang yang kitab suci ah abdi kan seur damelan nya mangga mereka nuhun mang nya kumaha tuh dah kunci nih ngalahin kitab suci. Pulang. Kata ayah tuh anak aing bisa di Banjuran. Pulang. Kes mana bokoin? Mana kan? Mana? Ucing naon itu? Guru. Ucing. Kae guru segala guru pe. Eh, guru saha guru ya? Guru Dewi Kuantum. Dewi Kuantum. Asal Kuantum. Inung sia teh. Ki Dewi Kuantum segala. Cing. Eta bar masuna teh kita. Cing. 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 Julai. Pakai jual jabra ieu mah. Rupa-rupa mah RT disuruh Julai. Kumaha cenah? Si rumah. Dayang. Dayang. Ada paling cantik jadi dayang. Dayang. Nyali. Kumaha itu teh? Jadi kita kurang Pak RT baru dapat gusti rupa-rupa ah. Benar-benar imak kudu disi. Ngangsan sia kami. Pak RT awas lah. Benar-benar imak kudu disi mahan. Baru dang eucreug atuh nu eucreug. Imah api-api baru dapat. Mi tahan emosi mi.
nih. Tuh, mantap udah. Kak, RT arek ngomongnya. Rupa kumaha ieu teh? Iya teh masalahnya kumaha ieu teh? Pake nyebut ka RT Julai. Jadi kieu teh. Sampar ya. Iki. Kamu udah ngajak Amang. Oh, si Iki. Ngajak Amang. Amang. Ayo, Iki mah iya ke nonton Sun Wukong. Kelas sakti apa tuh? Ulang. Berubah asup asup. Asup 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 asup. Ih, mana emang bukan inung teh pelit? Ih. Eta tadi na impian teh maraneh teh jadi saling gokong mah jukeun hareueuh ah. Bang geu jadi dayang-dayang. Da kukul imah teh baheula dayang sung didageulis. Apa kok uing? Tuan Julai. Ya siluman teh siluman. Ah mah jadi atuh deukeut jeung siluman mah ah. Siluman. Mah jadi siluman kok teh inget paninya teh jadi Julai. Julai kumaha ieu? Ubar mah bener. RT loba urusan ubah. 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 Nya eta atuh nguruskeun warga teh hese, komo di nguruskeun negara nya. Sakitu we TRT mah. Mantap.